Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nuka tuna serius nyamung judulnya nyeta Cipanon Inung ayina nincak bagian ke 47. Para mitra manganyangakeun carios nyamung ieu sakumaha nu kauninga harita Ibu Wati langkung repot wae tina mangna samali parantos dirawat di rumah sakit. Hal ieu teh ngabingungkeun pikeun Eni sareng adi-adina kumargi waraga teu aya sareng sajamina. Mangga para mitra sadaya, kamu murang kali model Eni sareng adi-adina parantos ngaraoskeun hiji kapurih nu langkung-langkung di ukuran anu kedah diraoskeun ku anjeunna, tapi kedah dirasakeun ku anjeunna. Ieu teh para mitra hiji hal anu matak memang ngarepotkeun pikeun barudak mah. Naon ieu teh tina sababna kumargi kakucerutan dina rumah tangga para wargi. Geuning kakucerutan rumah tangga inung bapana para wargi sadaya, naon teh teu akur sareng sajabina atuh nu inungna ka ditu bapana ka dieu tungtungna barudak nu ngararasakeun kapeurihna. Ayeuna bapana nyata juragan sugana raos-raos pamajikanana gering. Abarudak repot kapungkur juragan sugana bageur pamajikanana amprud-amprudan. Barudak nu repot keneh wae ayeuna mah ditambih deui kumargi memang teu aya waragad. Hal ieu nimbulkeun kapeurih pikeun Eni sareng adi-adina. Mangga wilujeng ngadangukeun para warga. Wargi sadaya hal model kitu teh buki namahan bingung pikeun Eni. Lantaran usaha can bisa duit teu boga ari bayareun kalah kanamahan, akhirna Eni bingung manehna ngahuleng bari mikiran pilampaheun. Keur kitu torojo yati nyampeurkeun geuk niuk dijirin lanceukna. Teteh, tos sabaraha dinten ibu teh dirawatna teteh? Yati nanyakeun. Hampir saminggu ya, tapi panyawatna mah anger we geuning. Estu teu aya pisan robihna. Waragad tamihna-mihan mangkaning kaayaan urang batan sakieu. Mungkin Yati ka dieu teteh aya picariosna. Cik Eni bari tuluy nitip ka Yati. Rek kana kongkorongna. Aya naon teteh mangga geura saurkeun? Yati bangun nangtang. Sakumaha nu parantos kasaksian ku Yati nya? Kaayaan urang teh nuju werit, ari sabab apa teu aya wae mulih. Ayeuna ibu di rumah sakit meriogikeun waragad anu sanggeus sakedik-sakedik. Teteh parantos teu tiasa ngusahakeun artos sabab kaditu ka dieu gaplah wae. Tah kumargi kitu teteh bentak kasadaran ti Yati nya. Kumaha upami kongkorong ditambut heula artosna kanggo ongkos perawatan ibu. Cik Eni bangun asa-asa. Namun teu kapaksa mah hayang ulah ngaganggu kana perhiasan adi-adina. Dari manehna mah geus beak kitu deui nu lia sawareh geus dijualan. Yati teu nemalan manehna ngahuleng sakeudeung. Geus kitu neungeunna ngaragamang kana kongkorong nu dipake, bret dilaan tuluy dibikeun kalanceukna bari nyarita. Mangga nyangakeun teteh abdi marido. Yati,
Ini nampanan kongkorong bari cari nakdak lantaran kongkorong adina can puguh kegantian tereh-tereh da puguh keayaan kalah kabuki weri. Sanggis asak badami ini indit ngajual kongkorong. Yati ngadaguan di imah jeng karto sedengken lia kerka giliran tunggu di rumah sakit. Kaayaan di imah bekiti isen estuning taya dangiang. Berang teh kaganti ku peting, peting kaselang ku berang. Munta ganti poe namahan bilangan waktu teka rasa dua minggu geus kaliwat. Buati tetep can cager malah makalah kapatak hariwang. Sabab kasakit ngalain ngejantung bungkul. Pikiran ge kaganggu dokter anu ngarawatna terus-terusan ngajalankeun tarekah pikeunulungan buati. Tapi matak taak jeung matak bingung. Sabab kasakit gonta-ganti taya reureuhna. Buati geus begang beungeut haropak pias kabisana ukur ngalempreh bari kucap kiceup matak kuatir. Mincak kana poe nu ka 20 karta meunang pirasat nu ka cida gorengna. Harita manehna sora sare sorangan nungguan imah. Sabab Eni jeung adi-adina nungguan di rumah sakit di kamari. Karta ngarasa keung imah teh asa geuman. Peuting eta karta teu bisa sare tibra sabab loba dedengean jeung loba tetempoan nu teu pararugu. Tungtungna karta teh ngorejat hudang ngajentul di sisi ranjang. Astagfirullahalazim. Tarik aya naon ieu teh meni keung-keung teuing. Palang siang ngeurin teh kamalinaan sabab si Neng daya mulang-mulang. Asa kacida teuing Den Sugana bet nguasa ningalkeun kulawargana. Nu akhirna jadi kieu sigana wae soak buati teh lantaran asa diteung-teunganan ku Den Sugana. Kamana inditna atunya? Mun kanyahoan marek disusul ku aing ka jenteng gunungan ge. Rek dipapatahan we sangkan eling ku aing. Cekarta ngomong sorangan tuluy turun tina ranjang lantrak lintrik di jero kamar. Tring-tring jam ngagaplok dina temok disada dua kali. Yakin geus pukul dua peuting hawati ismata kabulusan. Peuting geus nincak ka janari leutik keur meujehna sare tibra. Geus jam dua geuning ieu teh paingan meuni jempling. Mun teu loba pikiran mah keur meujehna pulas aing teh. Tapi heran abet teu keuna cicing. Teu bisa sare-sare acan. Naon ieu daya naonnya? Cekarta bari gek diuk deui. Tapi kakara bujurna tetegong aya sora ditepas sada awewe nu gegeroan ka karta. Mangkarto, buka panto. Cenah, yakin pisan sora awewe. Mangkarto teu apa naha sora saha. Tapi najan bari jeung kitu oge Mangkarto geuwat katik kaluar ti kamar bisi aya semah ti rumah sakit, pipikiran geus goreng. Losa di luar. Aya naon wayak ieu bubuntenan? Cekarto bari ngajanteng nyang hareupan panto. Rek muka hordeng bet asa-asa nu tadi narek langsung mukakeun panto teh kalah ka ngahuleng. Di luar jempe teu aya nu nemalan rei bulu punuk karta muriding. Jajantung ratu bisa kujur awak asa pating sariak panas tiris. Pikiran karta jadi kumalayang kanu ateu puguh. Panon melong kana panto lila-lila mah nanya deui kanu di luar. Laza di luar, ieu kuring karto tunggu imah. Angger teu aya nu ngajawab. Kalah kasepi jempling mata keung. Di kajauhan kadenge sora jangkrik meni ngikrik jiga nu nyeungceurikan. Atuh beuki keung bae karta teh, tapi ngarasa panasaran kolotrak ngalaan tulak sarta panto langsung dibuka. Ngarang breh teu aya naon-naon ukur rametuk nu rabeng napuk bohlam. Kaayai, saanu tadinya? Da si Iti KBW nyalukan ka aing. Tapi na ayeuna petowo. Wain di teuing meureun. Kasieun Karto ngadadak leungit. Timbul rasa panasaran, Karto turun kaburuan. Rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu sarta neges-neges kana panto pager beusi. Tapi teu aya sasaha. Eueuh beurit-beurit acan ngulampreng. Barang keur ngahuleng mikiran nu nyalukan, kebrug di para sada aya nu ragrag. Karta ngarenjag pelecet muruk panto plus ka imah. Tuluy tangah bisi aya nu ngagorobas umobros langit imah. Tapi kaayaan ti robah tetep jiga tadi karta ngahuleng mikiran dedengean. Laheran, aing teh ngimpi atang lindur.
Sora naon tadi gedengnya kena celi. Nah juri ketawari riwa. Kan siya diteang kuaing. Cekarto bari tului kalayang koloyong di tengah ima. Bari mitenan kaayaan didinya bisi aya barang anu murag atawa bisi aya bangsat anu nyoba-nyoba asup ka ima. Tapi para mitra sanggeus dititenan kalayan taliti di imah teu aya naon-naon. Tetep we siga tadi. Malah mah sora awewe jeung anu ngagubrag ogengan sakali-kalina teu aya deui sorana. Tungtungna mah karta teh asup deui ka kamarna geus diuk tuluy ngalamun. Teu karasa waktu teh nyerelek bae. Mong ayah hayang jago kongkorongo mimiti namah ngan sakali. Lila-lila reang patemalan ti imah tatangga. Di jalan kadenge patinggarerung sora kendaraan beki lila beki rame. Akhirna berai berang karto kaluar ti kamar. Tului muruk kadapur rek nyangu bisi tas besuk baralik isuk-isuk dasok tului sarakola. Kira-kira jam 8 pagawean karto rengse. Karinya diakeun bawaeun ka rumah sakit keur nganturan Eni jeung Lia ka Tutyati. Tapi samemeh indit ka rumah sakit karto ngarenyag ngadenge sirine ambulan nu asup ka pakarangan. Karto lumpat hayang buru-buru nyaho reg ambulan eureun. Cerut Lia jeung Yati tarurun dituturkeun ku nu ngagotong blankar di eusi mayit nu geus meunang mungkus. Puguh karto colohok bengong teu ngarti kana eta kajadian. Mang Karto, bukakeun pantos sadayana ngeh lega. Ulah ngahuleng kitu sok bantuan, Mang. Cek Eni bari nepak ti tukang. Karto meningarenyag, telenyeng muru panto berai dua nana dibuka. Da tadi mah ngan dibuka sabula. Laya naon, Neng? Biasa anu maot. Karto tumanya bari milu ngagotong brankar ka tengah ima. Ibu, Mang, jawab Eni dumareda. Atuh mun ngajeng ho Karto teh manehna teu ngomong deui tuluy mantuan merenahkeun mayit. Heuleut sawatara waktu ambulan geus balik deui malah sakabeh pagawe rumah sakit nu jajap geus areueuh. Atuh nu tinggal teh Iwati kulawarga bubati nu keur meujeuhna sedih prihatin. Waduh, Neng, waya kumaha pupusna tuang ibu teh? Karto nanya deui panon rambisak hatena sedih. Wengi mang kinten-kinten tabuh dua. Panyawatna ngadadak janten parna. Ku dokter tadi kantunkeun nanging teu katulungan. Ibu ngantunkeun, Mang. Waduh, waduh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Karta tuluy ngahuleng. Diuk bari nyang hareupan mayit, Lia jeung Yati gawena inghak-inghakan bari nyusutan Cipanon. Eni mah geus rada teger ukur carindak dak unggul. Kaayaan asa beki keun karasana di imah leuwih ti iseun. Karto bingung sabab manehna teu nyaho kudu kumaha munyang hareupan nu maot ciga ayeuna. Pipikiran kalah ka kaweul, samar polah jeung baringung. Waduh, Neng, kada kumaha urang atuh yeuh. Mang janten bingung yeuh. Mang Karto abdi gelangkung ti bingung. Nah, naon nu kedah dilampahkeun ku urang, mangka ningwaragad ka rumah sakit oge. Teu acan lunas, da artosna teu cekap. Untung we dokter kantos ka dieu ngabelaan. Anjeunna teh janten borah di ditu. Da upami teu aya anjeunna mah layon ibu teh moal tiasa kabantun ayeuna. Ceuk Eni bari ngalima hatena sedih ku dua ku tilu. Sedih ku ditular maot ku indungna jeung sedih ku bisa mayar. Teu bisa mayar waragad ka rumah sakit da cacak mun bapana aya mah moal kitu-kitu teuing malah ibu noge moal ngalaman gering-geringan. Waduh, janten kada mayar urang teh nyanehna kada mayar. Karto olohok kageuteun. Nya tangtos we mang kada mayar mamargi dirawat teh lami sadayana meryogikeun waragad. Ku abdi teu tiasa kabar ayeuna margi ageung pisan sarta artosna teu aya tos seep. Waduh, padahal mah teu kada mayar margi nu teu damangna ge kalah maot ye. Tara-tara ti sasari. Kumaha tu upami kitu ye, Neng? Cek Karto bari nyusutan Cipanon numapai pipina. Ih, adi mamang da sanaos maot oge. Tanaga sareng landong mah kedah dibayar, Mang. Kitu deui ongkos perawatan sareng tempatna. Tapi ah, langsung imutan ayeuna mah urang urus layon memang. Oh, sumuhun mah. Mangka tu Neng nangging kumaha cerana ye? Mang tu terang da di mana tu bumi palebenya? Kasamu tu tulung.
karto tului nang tungrek ngabejaan kasesepuh di wewengkon eta. Abdi ge kawur ayeuna mah kieu we mang, engal tepangan pabarsimin saurkeun ibu parantos pupus. Sakadengan mun tulung naha kedah kumaha urang teh, tak kitu mang. Omang gamangkan neng, sing atos-atosnya ngantosan di dieu. Karto teu disalin-salin acan langsung init ka imah pabarsimin. Tapi barang tepi kan dijug-jug geus init ka kantor cenah. Piur Karto kabeneran kaburu kene. Atuh pieuk ka Karto teh ka kantor. Mun telat seutik moal tepung sabab pabarsimin geus tatan-tatan rek init ka Majalaya, rek ngadongdon ka pabrik tekstil nu aya di ditu. Mitra kaum dang, pabarsimin riwas kadatangan Karta teh, tuluy mariksa bangun-bangun rusuh. Ku Karto diterangkeun sajalan terahna yen manehna rek menta tulung sabab di imah teu aya sesepuh. Mangkaning buat di maot puguh we pabarsimin meninga jenghok. Sangis badami jeung pimpinan manehna init bareng jeung Karto. Malah kana sedan sarta anak buah nanugis galo jeung Suganda Baretona mari lurek ngalayan. Ari nu sejen janji rek nuturkeun engke. Sadatangna ka imah pabarsimin katanya ka Eni ngeunaan lalakon buwati. Nepi ka tilar dunya ku Eni dibejakeun kabeh teu aya nu disumput-sumput. Nu akhirna Eni menta tulung ka pabarsimin sangkan dibantuan mula saramayit. Saterusna pabarsimin nu ngurus. Timimiti nepi ka lekasan tamu anu ngalayan meninggal lamun rabul sarta seuteu saeutik nu jajab ka astana. Nugus nyaho kana lalakona sarerea gemang karunyakeun ka buwati nu ngalaman tunggara akibat ditinggalkeun ku Suganda nu luluasan. Cag urang tuna heula kaayaan Eni jeung adi-adina nu keur meujeuh nalara tunggara. Sedih ditilar ku Inung ayeuna urang malikan ka tukang medari wayat Suganda jeung Mimin. Tisaprak aya kajadian ribut jeung Darta, Suganda terus maheutkeun deui rencanana jeung Mimin. Dekung silidati harita Darta hasil nyerahkan Mimin. Ditalak tilu sakaligus puguh Mimin te atohun. Sabab etapi sanu dipika hayang na. Ngan baik samemeh tujuan anak hasil, Mimin kungsi digelendeng ku kolotna. Sabab Darta kungsi bebeja ninaan laku lampah Mimin. Tapi pikeun Mimin tema taklitik hate. Sabab geus ngarasa yakin yen bakal menang gantina. Ubaris mawa kasugemanan.
Akhirna dina hiji mangsa, sabada mimin lubar idah sugana ngahaja nepungan ka mimin, ngajak nepungan ka kolot mimin, atuh ari geus teu aya halangan harungan mah, mimin oge teu baha beral miang kalemurna dibarengan ku sugana. Teka catur lilana di jalan urang kocapkeun bae geus tepi. Harita sugana geus aduh hareupan jeung bapana mimin, malah mah inungna oge milu nyang hareupan sema. Susuguh geus ngabarak meni sagala aya. Bapak, Mak, ka ieu jenengan Kang Sugana teh nu kantos dicarioskeun ti payun. Ayeuna ngahajak ka dieu hoyong tepang sareng bapak kalih mimin. Kalih emak bari sakantenan aya maksad kitu pangna abdi nepangan teh. Manehna nyarita sasat, manehna pangheulana boga pokal sabab kolotna mah masih keneh hareugeun. Kunya syukur we, aduh. Syukur pisan keur sarurumpaheun ka rorompok bapa nu sakieu kuktosna. Bapa jeung emak ngarasa bagja ari sabab aya tamu nu keur saangkat tebih ka pagunungan. Tayeuna bapa bade naros langsung we kana tujuan pokok. Nah bali aya pikir saeunaon sajabina ti silaturahmi teh. Mangga geura saurkeun ka bapa ulah bade asa-asa. Kitu ceuk bapana mimin katelah Mang Ahdi. Mun kanggana mah atuh saurkeun langsung ka pun bapa lah. Pokona mah langsung nyarios. Mangga mimin. Akang bade wakca ka tuang rama. Jawab Suganda tuluy meureuman heula rokona. Geus kitu ngarekepkeun sila pok nyarita. Langkung ti payun ngaturkeun nuhun ka bapa kali ibu nu parantos maparin ka percantanan ka abdi. Kanggo ngadugikeun pamaksadan. Kalihna ti eta abdi sejangah haturkeun semah baktos ka bapa kali ibu. Pamugi sadayana aya dina kawilujengan. Atuh salajengna abdi teh bade wakca balakawe sejangah dugikeun dimaksad ti anggalna. Pangna abdi tebih-tebih nyungsi ka dieu teh taya sanes bade mulut kariduan ti bapa kali ibu manawi diparengkeun ku Maha Kawasa. Hoyong ngahiji laki rabi sasarengan ngambah sagara rumah tangga sareng Mimin. Cohagna mah abdi teh sejangah lamar ka Mimin we. Mun bade didamel bojon utami moal dimomorekeun sareng moal disapirakeun. Margi tos paheut pasini janji pasang subaya. Tak itu maksud abdi teh. Hatur uninga we. Kitu cek Sugana. Dina nyarita teu ieu asa-asa sabab maksudna ge hade. Rek mentas acara sajujur-jujurna ka kolotna. Atuh meni jempling sajongjongan Mamang Ahdi umut-umutan tanani ngarti. Ari bojona ngahuleng bari melong ka anakna. Dina kaayaan kitu hate Sugana ngadadak asarisi jeung rempan. Sok sieun maksudna gagal sabab kolotna Mimin bangun asa-asa rek ngajawabna. Teu buru-buru ngajawab kalah ka ngaharuleng. Tapi Sugana percaya karena diri sorangan yen maksudna baris hasil. Oh ya Aden, kardos pisan eta kasauran teh nangingke lanan. Bapa teh moal gasik nampi gancang narima ari sabab sagala rupa ge kudu tarip teh rapti durdaliti. Ari muha teh mah kalintang bingahna bapa teh sabab aya nu mikanya kapunana. Nanging sajeroning kitu teh waspada sareng asa kasasar mah kedah. Kieu Aden, mun anak teh urang kampung dusun tuh napa ngabisa sareng awon rupi. Upami engke parantos janten garwa Aden nah moal ngaraos ka duhung. Ku kaayaan pun anak nu batan sakitu. Margi katingal aku bapa mah Aden teh sanes jalmi jore-jore atuh. Margi nilih kana rupi taning priayi ninggal kana jangdanan wanana menak. Mun ngijir kana pangarti kawas lain patani. Yakin menak di kota Adende. Muluhur pendidikanana, syukur pangalamanana, sareng luhur ajena. Jantan upami rerenengan sareng mojang kampung tak satu marumpang Adende suruh. Tak iya nulipikari siku bapate bilih kaduhung jagana gitu tak. Cik Mang Ahdi bisa pisah nyaritana. Sarta tekabita ku gandang nasu ganda nu memang terah kota. Bapak, ulah nyarios duli kadinya ku abdi parantos kahartos. Naon bentenaan tawis urang kota sareng urang kampung.
margi urang kota ge upami teu aya urang kampung mah moal tiasa neda atuh. Hartosna mah seueur artos sareng gaduh mobil upami teu aya nu mere beas, teu aya beas peserinana, teu aya sayuran peserinana panggiteun moal neda. Da artos mah sanaos jutaan ge teu tiasa disangu. Dah ku kituna ayana beas sareng sayuran sareng nu sanes-sanesna apal eta teh jasana urang kampung. Jasana para patani. Janten teu kedah alit mana, Pak? Janten urang kampung teh ulah ngaraos laib sanaos aya di desa. Margi urang kota sareng urang desa saharkat sadarajat. Margina deui aya paripaos, inten sareng runtah teh ukur papaes nu ngalengkepan kahirupan dunya. Upami urang parantos mulih ka kalangengan bade nyanak naon atuh. Apan mobil sareng gedong sigrong teu dicanak. Pacul sareng arit teu dicanak. Nu dicanak amal-amal urang salami hirup di alam dunya. Tah kitu nu dimaksud ku abdi teh bapa. Janten teu aya bentena antawis urang kota sareng urang kampung. Kanggo abdi mah sami bae moal kaduhung sok sanaos kenging mojang gunung. Tah kitu bapa. Mitra sadaya, Mang Ahdi unggut-unggutan deui kataji ku omongan Suganda nu memang keuna pisan kana tujuan manehanana. Kusakitu oge hate Mang Ahdi teh jadi katarik ngeuneun kapercayaan nunggaran ka Suganda. Muhun atuh ari kitu mah aden eta pisan nu dimaksud ku bapa oge. Bapa teh bungah jeung gede hate upami aden parantos uninga kana masalah eta. Tayuna kanggo salajengna perkawis pun anak mah bapa teh moal pipiluan milih. Margi nu bakal rumah tanggana ge pun anak. Kolot mangan sambung doa we bari ngapinti ka angangan. Janten ku kitu sareng ku kieuna gumantung kana kahayang jenisna. Ayeuna mah urang taros we jenisna nah nampi ajana pinteu. Cek Mang Ahdi bari ngareret ka mimin. Geus teu sabar hayang geura ngajawab yen manehna narima kalayan bungah kana panglamar ti Suganda. Hatur nuhun bapa, abdi bingah sareng nampi kana kasayaan bapa. Mangga geura taros na kumaha waleran ti tuang putra. Suganda ngareret ka mimin ari mimin keur neuteup. Prok dua panon bantrok ser asa aya nu sumarambah ka sakujur badan.
nimulkeun panas tirih ting sariak luk mimin tungkul jajantung naratu. Nyai, ayuna bapa rek nanya, kumaha rek ditarima lamaran ti Den Sugana? Pek jawab sing jujur jeung terang-terangan. Bapa teh ngahaja nanya bari ngariung ngarah ka hartiku sarerea. Cik Mang Ahdi bari nitip ka anakna. Mimin rikat ngajawab. Abi mah nampi kana panglamar ti Kang Sugana. Ya syukur alhamdulillah bapa teh bungah ari geus kitu mah. Da kitu jawaban dipun anak teh Aden kumaha ka hartos? Mang Ahdi nitip deui ka Sugana nu harita bear marahmai bakat ku Sugemah teh. Ka hartos bapa hatur nuhun. Cek Sugana tuh panjang carita solongkrong ngajak sasalaman ka Mang Ahdi. Terus ka inung mimin anu pamungkas ka mimin meni pageuh bakat ku ngarasa bagja. Bubi salajengna bade kumaha Aden? Mang Ahdi beuki sopan nyaritana. Hatena geus pinuh kapercayaan ka Sugana yen baris bener-bener mihukum anakna sagatra bakal dibawa kana jalan lempeng tur bener. Kieu bapa. Abdi teh saleresna mah duda tos lami lalengohan margi pung bojo maot diserang panyawat jantung. Sedengkeun upami rapat-rapat atanapi aya acara sareng rerencangan sok kada diaping ku pun bojo. Ari abdi bingung da puguh teu gaduh pamajikan atuh. Ta ayeuna nembe bade yeuh nyatana ka Nyi Mimin. Janten ayeuna mah ulah dilami-lami maksad dihoyong enggal diresmikeun we. Sanggem kasarna mah sawios enjing oge mangga da kitu bapa. Cek Sugana meni antem nyaritana. Teu jiga-jiga nu ngabohong padahal mamang saharita buat ican gering-gering acan malah masih keneh sok dilongokan ku Sugana. Ih nyamang atuh bapa manggiringan we. Nanging kumaha atuh syarat-syaratna na barandos kumplit atanapi teu acan? Upami syarat-syarat barandos nyanak sanaos enjing geus tiasa dijalankeun ngan bapa teh aya panuhun. Wayahna ulah hayang diri-rianya. Urang derencepan we. Sabab bapa teh era ku balareha kitu dah. Bisi magarkeun babarejen tah kitu Aden. Mang Ahdi meni gumbira naker. Kitu deui pamajikanana. Oh, mangga bapa. Mangga abdi ge satuju pisan margi abdi ge ngaraos isin dos kolot eta. Mangga urang jalankeun saengga-enggalna we. Dasarat-sarat mah abdi teh parantos sayagi. Ya nuhun atuh. Nuhun upami parantos sayogi mah. Urang enggal we jalankeun mali mahayu ayeuna urang badan teh sareng palebe supados tiasa enggal rengse. Mang Ahdi geus teu sabar ngajak nepungan kalebe atuh puguh Sugana ge bungah. Da memang kitu kahayang. Teu panjang catur para wargi. Harita keneh Sugana diantir ku Mang Ahdi nepungan palebe malah mimin ge milu sakalian bari silaturahmi. Bumeh geus taun-taun taranepungan ka palebe da sok di kota wae ngan indungna nu hanteu teh lantaran rek masak keur nyuguhan Sugana calon minantuna. Teka catur deui babadamian jeung palebe mah para mitra urang canak singketna bae. Tangtu kabeh geus pada ngamaklum kana tata cara rek nikah. Dina hal ieu Sugana dibere lancar ku pangeran najan nyelewer tinu jadi pamajikan oge. Ari di dunya mah teu waleh dibere kalonggaran ngan engke tangtu bakal meunang wawales. Minang kabalitungan tina kalakuan nu jahat atawa salah sabab geus nyarikeun ka pamajikan. Tuh para mitra. Jadi jelma ngajalankeun kalakuan-kalakuan nu nirca salah jeung sajabana di dunya mah dibere kalonggaran para wargi sadaya. Di dunya dibere kalonggaran. Namun iya. Namun kena tanggal waler akibatnya. Para wargi naon kaburat-burat urang kudu tanggung jawab. Mertanggung jawabkeun kasalahan urang. Mending ulah nyeun kasalahan atuh mun bisa mah kitu pangintenya. Maksudna mah kitu kadinya para wargi sadaya. Jadi iya nanti kalimatnya para wargi sadaya. Kurang upami dilenyepan langkung jeroma. Duh, eusina teh mangrupi mutiara kitu. Di dunya mah dibere kalonggaran jelema ngalakukeun perbuatan-perbuatan jahat. Namun awal akhir anjeuna kedah mempertanggungjawabkeun eta perbuatan.
Teka rasa tanggung jawabna para mitra di dunia di akhirat baris karasa. Kitu maure beri, mangga urang lajeng gede. Pangna urusanana lancar kahiji pinter nyarita kaduana alus rokona. Mere kalebe meni bro-broan atuh penting nama. Sugana tegas nyiapkan surat-surat penting pikun kawin tianggal nakene. Nantang tuwe palsu dasanya nama manehna telain duda tapi boga anak nu jadi tanggungan anak. Dua poe ti hari tadi imah Mang Ah di loba jalma ngan teu pati rame kawas nu kawin di nusejen. Sababu datang teh ukur semah-semah penting mun haja di onang ku Mang Ah di kayaning sesepuh lembur jeung pagawe kaum boga hak pikeun ngawinkeun. Teu loba halangan jeung harungan prung akad nikah dijalankeun. Poe eta kene beres rerea ngarasa sugema berak dalahar meninggalingkung. Bala kecerakan bari suka bunga, nupang bunga nama mimin jeng sugana, sabab maksud nages kahontal kalayan gemakin. Isuknya sugana badami jeng mimin jeng dilembur muali lalila, sabab ningalkin pagawean di kota, atu gancang nyarita kamang ahdi. Papa, oge ma, abdi teh, sanes kirang sono, sanes dihoyong lami, riung mumpulung dilembur teh nanging, kal sudah gedah teh pan jalmi sibuk, nusalami nasiur pada melandi kantor. Aku margi kitu enjing mah badai minyos weh disuhunkan tidu anak di bapak sereng emak. Cik mimin bangun keus. Lantaran asa jadi raja jeng unggah darajat. Kahirupan jadi impian teh bakal kasorang kumaneh. Wah, nah aduh lulur suhan jeng aduh ajen. Nyatu pala ima paihulah dulur-dulur nu ayah di dia. Sabah bapak teloba dulur di pihak bapak buat di pihak emak weh. Salamur ima pun yang disebutkan balaya kabe. Cik Mang Ah dirada haneul. Sabab tadi nama hayang ngawabuhkeun heula ka minantuna kasa kabe baraya nu aya di lembur. Aduh sanes teu hoyong pananging abdi teh tos lami teuing ngantunkeun pada melandi kantor. Sawios upami aya waktos mah bade seja ka dieu bae mahaja. Nepangan ka dieu. Hoyong silaturahmi ka sadayana dulur-dulur, ayeuna mah kapaksa moa tiasa lami bilih ngaganggu kana jalana usaha abdi. Jawab sugana estu tegas jeung ngayakinkeun. Nah, gaya wagelanana ari kitu mah den. Mangga we atuh bade muli mangan bapa amanat ka hidep mimin. Kade sing bisa mawa diri ulah ngerakeun ka kolot. Sabab kudu bisa ngalarapkeun diri dina kaayaan kumaha bae oge. Ngalarapkeun teh dina kahadean bapa geuli harepan sabab hidup teh aya bahan kana maju. Beral didoakeun sing kahontal naon-naon nu dicita-citakeun. Mang Ah di nepelingan ka anakna. Bapa abdi nampi kana amanat ti bapa. Oh syukur-syukur. Paek atuh geura beberes narik mekel naon atuh. Ah, mah ngabantu naon-naon pa palingnya bade ngabantun talus ieu we. Naon teh talus delo sareng gula kawung? Ieu talus delo teh pintanya talus nuraos teh mah pinta. Talus Bogor. Tami ku beas ketan sareng hayam. Cek mimin bari ngareret ka salakina. Ben tadi satujuan sugana unggeuk bari seuri leutik tanda satuju kana kahayangna mimin.
Mitra sadaya, atuges amitan kitu mah mimin jeung Sugana beberes. Isukna tuluy miang ngajug-jug ka Kota Bandung. Mang Ahdi jeung pamajikanana ngarasa bagja nu taya papadana. Sabab anakna meunangkeun leuwih luhur ajengna sarta loba bandana. Nu tadina nyarekan teh ayeuna mah jadi mumeut pisan ka mimin sabab dianggapna mawa darajat ka kolot. Dapuh ditinggalan duit lain saeutik-saeutik hampir dua kalieun panen ti sawah pangajina teh. Duit gede lain bantrak-bantrakeun urang lembur. Nempo kanyataan kitu Mamang Ahdi jeung pamajikanana teu bisa marga kumaha. Lot. Lat poho kadarta asa teu kungsi wawuh. Biasa para mitra jalmina kauntungan tina kahiji mah nu ti payuna sok kaluli-luli. Kocapkeun mimin jeung Suganda sadatangna ka Kota Bandung teh rada bingung. Lantaran can sadia pitempat teu numerenah sedengkeun samemehna Suganda sok monok di hotel. Ari mimin di kamar kontrak anu kacida heureutna. Reg sedan eureum di hiji tempat Suganda ngahuleng. Mimin heran. Naliren di dieu Kang aya naon? Ceuk mimin bari neuteup mimin. Akang bingung kudu ka mana baliknya. Nah, ka imah mimin atawa ka mananya sabab can boga tempat urang teh. Ah, urang ka kamar abdi bae tukang da cekap kaduaan mah. Ceuk mimin setengah ngagonyak. Daha teletikna mah geus hoream cicing dirinya. Geus hayang nyicingan imah gedong anu sigrong nu jadi impian beurang jeung peuting. Akang teh lengkumaha mimin tapi sing inget ye. Kamar mimin teh heurin, heureut tempat tepi beutip, tepi ka betaheun. Moal pantas keur bulan madu mah atuh sajabati kitu rek di mana nuna mobil panjauh ka jalan. Ceuk Suganda bari kerung hatena bingung. Aye mungkinnya kumaha atuhnya Kang? Mangga emutan lah abdi mah ngiringan we moal bade baha kana kepala Kang. Suganda ngahuleng. Manehna rada paur bisi katohian kunu wawuh. Anu akhirna tepi ka pamajikan nu kolot tangtu bakal ribut tubu-bugu. Mangkaning pamajikan galak timburu, lila-lila Suganda meunang putusan pok nyarita bari ngahirupkeun mesin sedan. Kieu mimin, saleme meunang tempat mah urang ka hotel we heula. Engke Akang rek nider neangan imah kontrakan nu pantes, nu sakira pika betaheun. Cik Akang rek nanya hayang daerah mana? Komi aya mah hayang daerah Hegar mana, Kang? Atapi daerah Setiabudi lah. Di maraos hawana seger sareng seueur tempat nu tiis matak tentrem lah. Paling tentir itu teh ningali ka Kota Bandung meni negla. Duh, sagala katingali raos tenang lah. Abdi mah alim di sisi jalan raya teh sok ganeng. Jawab mimin teu asa nyaritana. Teu kagok da geus jadi salaki Suganda. Mangga luhakeun sing hasil. Iurang ka hotel. Mangga ngiringan. Galas ser sedan maju lalaunan beuki lila beuki tari. Akhirna nyemprung ka jalan raya ngajug-jug ka hiji hotel nu kawilang mahal tarifna. Mimin ngarasa reueus sabab ayeuna mah cita-citana laksana. Malah bari ngararasa kenikmatna tumpak sedan teh hatena ngaroweco. Geus laksana ayeuna mah aing teh. Gegeuleuyeungan dina sedan ngareneng jeung nu kasep ganang. Loba duit senang hate, muga-muga we isuk pageto mah hasil nyicingan imah gedong nu sigrong. Heung parabotna teh heung herang jeung marahal hargana. Tantu asa di karaton. Keulananana jeung imah kontrakan ge teu naon-naon. Dan kemung geus dileuk cenah meuli gedong alus, ngarah betah tumanina. Malah mun bisa mah aing teh hayang digawe di perusahaan Kang Suganda. Aing kawasa sabab aing jadi nyonya direktur. Heuheuy deh, nikmat hirup teh jeung bagja deui. Kitu galecokna hate mimin harita. Lamunan kacida pulukna sabab boga sifat resep pamer. Hayang roroyalan jeung sarakah kana harta banda. Numatak jeung darta mah teu tentrem pisan sabab kahayangna loba ari panghasilan darta teu nyukupan puguh we deet kana pipaseangin. Gancangna carita Suganda jeung mimin geus merenah di hotel. Senang-senang ngamah dina sagara kabagjaan. Kokojayan dina lautan kabunga. Suganda jeung mimin teu mikirkeun naon-naon nu tadina rek sakeudeung teh jadi ngampleng di hotel sabab kajongjonan roroyalan pagawean ngan ukur dahar jeung ulin ngawur-ngawur duit kena-kena keur loba.
Sanggeus dua minggu aya di hotel ku sugana mimiti karasa beuratna. Sabab sewa hotel jeung urut dahar lain saeutik-saeutik mangkaning royalan bae dahayang kapuji ku Mimin. Ongkoh Mimin anu royal deui meuni sagala dipenta, sagala dipikahayang. Baranya ka toko mih onggal sore. Akhirna sugana nyokot putusan buru-buru neangan imah kontrakan. Kabeneran teu hese. Sabab jasa koran manehna manggih anu cocok. Atuh saluyu jeung kahayang Mimin. Tetela imahna mewah lalega jeung matak betah. Parabot rumah tangga ngadak-ngadak mulian lengkap sagala aya. Atuh beuki halab-hab we Mimin teh kena-kena dianteur sakahayangna. Pamentana murudue teu make watesan. Tisirikna sagala dibeuli bakat ku hayang sugema kana hate. Kawas nu kokoro mangih mulud. Nulolong mangih beunta mak-mak-mak-mak sagala dipikahayang. Dina hiji mangsa Suganda jeung Mimin dariuk ditepas bari nyanghareupan kopi susu nu ngebul keneh. Kue sakeler jeung rokok keretek sabungkus. Suganda melenyun udud, ngadayag-dag bari ngulinkeun hasil rokok. Mimin ngalenean bangun ogo, pepakean model anyar nu pangmahalna, dipapaes ku perhiasan nu sagala diterapkeun, lir ibarat toko leumpang. Iya mah ieu. Kang, abdi mah resepnya upami tiasa nyetiran sedan ku sorangan, Kang. Hayang tiasa jalan-jalan nyandak sedan, supirna abdi. Kumaha pemi abdi diajar nyetiran? Tiasa teh lebih moal, Kang. Cek Mimin mimitina mah, kade. Mimitina mah para mitra. Kadituna tangtu minta dipangmelikin mobil khusus keur manehna. Gampang atuh minting kursus we da murah. Isukan ge bisa ngamimitian. Loba ieu tempat kursus malah akang ge boga kalawuhan nu ahli dina ngadidik nyetir. Cek sugana mere harepan. Punggung Mimin meni marahmai hatena ngemplong. Nuhun atuh Kang, pami tiasa mah hoyong engal-engal diajar lah. Abi mah meni gara retek hoyong geura tiasa nyetiran, Kang. Mangga, mangga. Isukan urang nepungan babaturan agang teh. Saterusna mah Suganda jeung Mimin ngobrol di bareng ku Sukabunga. Sagala dicaritakeun, pikeun Mimin mah kaayaan kitu teh mangrupa hiji kabagjaan nu pohara, sabab nu dipikahayang tiba heula teh jadi kanyataan. Ngan aya gorengna, kahayang teh teu aya watesna. Dibere sajengkal hayang sadeupa, dibere sadeupa hayang sahasta. Waktosna sih. Para mitra dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar ka wilujengan. Mangga kasadayana wilujeng kantun bae permios.